Saksi karaman anu ngagasab duit mang puluh-puluh juta kelawan modus ngempesan ban karandapan di Kabupaten Cianjur poe Jumaah berang. Eta duit mang puluh-puluh juta anu taya lianti dana desa teh lapur digasab ku para pelaku satu tas nguguntit korban nalika nyokot duit di salah sahiji bank. Dua orang staf desa Ciandam, Kecamatan Mande, Kabupaten Cianjur, masih tembong balilihan turta ngarasa gegemeun satu tas opat urang karaman ngagasab duit dana desa anu gedena 80 juta di jero mobil korban di Jalan Harun Khobir, Kelurahan Bojongherang, Kecamatan Cianjur Kota. Dumasar kana keterangan korban, eta duit teh ancokeun kaperluan milang kala Cianjur. Jujutan kajadianana, korban keluar tibang satu tas nyokot duit, ban hareup mobil mimiti karasa kempes. Sanajan kitu supir nuluykeun lalampahanana tapi ban mobil teu untupan keur dipaksakeun maju. Satuluyna korban keluar ti jero mobil tur mariksa ban mobil, tapi nalika korban mariksa ban mobil salah saurang pelaku asup ka jero mobil ngagasab eta duit. Korban anu mireungeuh eta kajadian sateka polah ngudag pelaku. Hanjaka pelaku anu ngagasab duit teh ngalungkeun tas duitna ka pelaku sejen anu jumlahna opatan anu satuluyna silih sanggap jeung pada baturna pikeun nyinglar pangudag korban. Ya gini habis ngambil uang ya belok ke sini mau ditujunya mau bikin baligo hari jadi Cianjur dulu pas di sini ya bannya kempes supir keluar sama istrinya lihat orang sobat itu keluar masuk orang itu langsung lari di tasnya katanya dilempar lagi ke motor yang lain jadi dua motor itunya uangnya semuanya 98.000. Sejroning kitu polisi masih nalungtik eta kasus karaman anu ngagasab ucara ngumpulkeun keterangan para saksi jeung korban. Heri Setiawan, Bandung TV.